Assalamualaikum Mang, jumpa lagi bersama saya di Udah Channel. Kali ini saya akan mancing di Dharma, Waduk Dharma ya, Waduk Dharma Kuningan. Ah, kelihatan nggak? Tuh. Tah, Mang, urang ayeuna aya di sisi Sagara, sisi Sagara Dharma Kuningan. Ah, Mang, di dieu tah ieu teh Waduk Dharma, Mang, ngaranna, Mang. Pasti nyaraho nya anu urang Kuningan mah. Hah? Ada tempat wisata mah di ditu. Gunung Ciremai teh yuk. Nu kaciri itu teh. Nya, Mang. Ieu teh Gunung Ciremai. Tah, Mang, urang keur mancing ayeuna yo. Tuh di Dharma, Waduk Dharma. Ngopi, ngopi. Tah, ieu loba nama anu ngaropi. Loba nama anu ngaropi. Ah. Meunang can, Mang? Hah?